Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa atubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim. Langkung tipayun hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka zat Allah anu Maha Ghafur anu mana kalaya nikmatna, nikmat iman, nikmat Islam, tur nikmat panjang umur sehingga orang sadaya tiasa kapal di ieu tempat anu mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salamna mugia salamina dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, tur dugikan ka urang sadaya salaku umatna, pamudah-mudahan keng syafaati mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Ustad, oge tahila anu kusim kuring dipihormat Ibu jamaah ahli pangaosan anu dirahmati ku Allah. Amin. Sadaajana ngahaturkeun nuhun kasadayana anu parantos masihan waktos kasim kuring kirim cumarios di ieu patempatan ya. Tepangkeun abdi di Palihan Cipaku ti Pondok Yayasan Miftahul Huda Cipaku Al Muminun aya nu uninga. Nya panginten calik nasim kuring di dieu teh anu kahijina bade silaturahmi ka ibu sadayana. Ditampi teu Bu silaturahmina? Alhamdulillah hatur nuhun nya. Pamudah-mudahan ku silaturahmina urang sadayana ngajantenkeun cukang lantaran dipanjangkeun yuswa urang sadayana, dibabarikeun milik urang sadayana. Sabab saur keterangan man ahabba ayyusadalahu fir rizqihi wa yunsa'alahu fid darihi falyasir rahimah. Sing saha jalmi anu hoyong dipanjangkeun yuswana, dibabarikeun milik rezekina, maka hendaklah bersiraturahmi. Salajengna di dieu sim kuring insyaallah bade tawasul bil ilmi, di dieu sim kuring bade nyanakeun tema tentang empat perkara supaya hati orang tenang ketika orang diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Osok ibu dicobi ku Allah. Osok kumaha samaros kumaha muhunnya samaros sieun gelisah nanya hal anu wajar ketika orang dikasih cobian, ketika orang dikasih problematika kehidupan ku Allah, orang ngerasa sieun, orang ngerasa gelisahnya. Terus kumaha atuh sangkan hati orang tetap tenang ketika orang diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kahijina ku cara wudunya. Nah, cenah ku wudu. Emang di mana tempatna ketenangan teh? Tempatna ketenangan teh nyaeta dina hate urang nya. Saha anu masihan ketenangan kana hate urang? Anu masihan ketenangan kana hate urang teh nyaeta Allah. Allah bakal masihan ketenangan kana hate urang lamun urang dina kaayaan suci, lamun urang dina kaayaan bersih. Salat moal sah lamun urang teu naon heula, wudu heula, teu suci heula. Nah, naon sababna? La yuqbalullahu sholatan ahadikum idza hatta ya tawaddoanya. Moal ditampi salatna hiji jalmi lamun eta jalmi teh ngaduhan hadas kecuali eta jalmi naon? Wudu heula. Lamun eta jalmi wudu heula nya. Sami Allah sareng naon? Sareng haji. Haji ge moal sah lamun urang naon? Henteu wudu heula. Sabab
wudu teh mulai tina naon cenah niatnya terus ngumbah rarai ti mimiti jajadina rambutnya dugikeun kana ujung gado. Ai wudu teh batasana teh tina sirah urang tina jajadina rambut urang. Tah janten ibu pengkernanya nu di dieu pengkeren cepil tah eta teh kedah ngumbah sabab naon? Sabab ketika wudu rarainya wudu ngumbah rarai nah eta teh tina batas jajadina rambut. Nah teras deui urang teh ngumbah pandangannya tina sela-sela ramo pandangan dugikeun kana sikuna duanana teras musap sirah saalitnya di jajadina rambutnya di dieu nya Bu. Teras naon deui ngumbah cepil ngumbah sampean tapi kahade ketika urang ngumbah sampean wailul lil aqab cilaka tah muncangan lamun si muncangan eta henteu ngumbah. Anu matakannya Bu ketika urang wudu ngumbah sampean disunatkeun duikeun kana naon? Kana betis urang. Dan insyaallah ketika urang ngumbah sampean duikeun kana betis urang maka si muncangan oge otomatis kan ngumbah. Ketika orang pas wudunya ketika orang ngumbah rarai makrifatna kaluar sagala dosa-dosa tina panon hidung dugikeun ka mulut. Ketika orang musap sirah saalit makrifatna kaluar sagala dosa-dosa tina otak kepala sampai ke telinga. Ketika orang musap ngumbah pandangannya makrifatna kaluar sagala dosa-dosa tina sela-sela ramo pandangan. Ketika orang ngumbah sampean makrifatna kaluar sagala dosa-dosa tina sela-sela ramo sampean. Teras urang teh ngadoanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Ketika urang pas bersih maka Allah bakalan nurunkeun ketenangan kana hate urang. Naon sababna? Wa yuhibbul mutatahhirin bahwa Allah teh resepkeun ka jalmi-jalmi anu naon cenah Ibu? Anu menyucikan diri. Nah cenah tadi teh wudu tiasa naon nenangkeun hate urang. Tapi wudu oge tiasa naon ngaleungkeun dosa-dosa iparatan dosa-dosa diri urang. Dosa anu mana cenah si Ibu teh nya? Dijawab dina kitab Johar Tauhid wa bidzinabi lil kabairi tughfaru shagairu wa ja'al wudu yukafiru. Jeung ku ngajauhan kana pirang-pirang dosa gede sakabeh jalmi bakalan dihampura ku migawe dosa-dosa alit nyatana ku wudu ngajantenkeun kiparat. Nanya selain wudu tiasa nenangkeun hate urang, wudu oge tiasa ngiparatan dosa alit anu pernah urang dilaksanakeun. Atuh cenah si Ibu teh, wah atuh aya kitu mah urang erek ngalaksanakeun dosa alit tah naon? Da hade ieu cenah naon dibungkus ku wudu henteu kitu oge nya. Da anggeun ari dosa alit oge ari kalah sering ku urang dilaksanakeun mah beuki lami mah beuki naon Bu? Beuki seueur nya anu ngatakan ketika urang wudu teh ngingan bade netepan unggul, ngingan bade maoskeun ayat suci Al-Qur'an unggul, tapi sok biasakeun wudunya urang bade ulam, urang wudu heula supaya naon bisi we nya urang teh nuju bobot teh dicabut nyawana ku Allah nya. Saentana lamun urang naon, lamun urang wudu mah ketika urang dicabut nyawana ku Gusti Allah ku malaikatnya urang mati syahid. Urang tawasul bil ilmi, talabul ilmi urang naon wudu heula supaya naon? Supaya ilmuna barokah, supaya ilmuna manfaatnya. Nah, bahkannya saur dina hadis dina kitab Ta'limut Ta'limnya al-wudu nurun ala nurin. Wudu teh cahaya di atas cahaya. Nanya janten jalmi anu sok ngalanggengkeun wuduna anu selalu ngadawamkeun wuduna isukana di yaumil akhir di padang mahsyar eta jalmi teh raraina bakalan bercahaya lir ibaratkeun bulan purnama. Ayahnya osok Ibu wudu. Alhamdulillah. Teras deui salajengna poin anu kaduana upaya ambeh hate urang tenang ketika urang di
ujian ku Allah teh nyaeta ku cara salat. Nah, naon cenah ari salat teh? Salat menurut syarat teh nyaeta aqwalu ucapan wa af'alu sareng padamelan mahsudatan anu dikhususkeun muftatahatun anu dimimitian bitakbiri kumaoskeun takbir muhtamamatun anu ditungtungan bitaslimi kumaoskeun salam. Eta salat menurut syarat. Sedangkan menurut logat mah nyaeta kadar-kadar ngadoanya ari salat teh. Nah, janten salat teh tadi cenah nyaeta ucapan sareng padamelan anu dikhususkeun nya. Janten mun misalna urang salat menggunakan bahasa Indonesia atanapi bahasa Sunda nya saur saraman teu naon teu sah nya sabab naon tadi khususkeun. Terus jeung si ibu teh naon cenah atuh neng kaitana salat tiasa nanangkeun hate urang diwalar ku Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah innallaha ma'as sabirin. Hei jalmi anu beriman, minta pertolonganlah kepada Allah dengan sabar dan salat. Nah nya janten tos jelas saur tadi oge ketika hate urang resah, ketika hate urang tergelisah, maka urang teh dianjurkeun ngalaksanakeun salat. Salat anu mana? Salat anu fardu sanesnya. Salat anu fardu mah dados puguh eta manaon wajib kedah. Tapi nu mana? Sok seueurkeun salat sunatna. Pagi-pagi duha, duhur qabliyah ba'diyah, duhur asar nya. Terus maghrib qabliyah ba'diyah, maghrib qabliyah ba'diyah isya. Terus urang teh memeh naon memeh kulum teh ngalaksanakeun deui salat sunatnya eta salat sunat witirnya. Terus urang bobo terus uga di sepertiga malam ngalaksanakeun salat sunat anu paling utama-utamana nyaeta salat sunat naon cenah ibu? Leres salat sunat tahajud. Naon disebutkeun salat sunat anu paling utama-utamana? Sabab saur Gusti Allah qumil laila illa qalila, dan bangunlah di sepertiga malam untuk melaksanakan salat. Bahkan dipertegas ku hadis Kangjeng Rasul afdalus siyami ba'da ramadana syahrullahi muharramu wa afdalus salati ba'da salatil fajri salatul qiyamul lail. Pang abdalna puasa saentos puasa Muharram, saentos puasa Ramadan teh nyaeta puasa Muharram. Pang abdalna salat saentos salat fardu nyaeta salat qiyamul lail. Hadirin rahimakumullah. Dunia ieu teh agengnya, dunia ieu teh luas. Lamun urang memasukkan setiap perkara-perkara anu aya di dunia, setiap problematika kehidupan kana sira urang, nu aya bakalan naon ibu? Bakalan pusingnya, bakalan rieuh pikiran kehidupan. Makanya ketika hate urang resah, ketika hate urang gelisah, sok urang teh salat Allahu Akbar. Nah, ketika orang susah, Allahu Akbar kabira. Ketika orang dihina ke orang lain, walhamdulillahi katsiranya. Segala pujian itu hanya milik Allah. Ketika orang disepelekan ke orang lain, wa subhanallahi bukrata wa asila. Kamana urang ngadep? Urang ngadep sanes ka presiden, sanes ka gubernur, tapi ka saha? Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma'ana minal muslimin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Nah, ohnya matakan ketika hati orang tertenang teh ambil air wudhu kemudian sholat. Temampu sambil berdiri tiasa bari calik, temampu bari calik tiasa bari berbaring, temampu berbaring tiasa ku isyarat. Temampu ku isyarat berarti teman ibu. Hayang ibu maut alih dua karya mantapna sholat karena yang terpenting dalam hidup ini adalah sholat. Hadirin rahimakumullah. Dina sholat teh seueur pisannya manfaatna.
gitu. Sakumaha wae urang nyian amal kahadian tapi henteu dilandasi ku salat, henteu didasari ku salat, maka amal kahadian anu ku urang digawean teh eta teh bakalan naon? Bakalan sia-sia. Bahkan saur hadis as-shalatu imaduddin. Ari salat teh nyaeta tihanna agama. Sing saha jalmi anu ngadepkeun salat maka eta jalmi teh naon? Mendirikan agama. Sing saha jalmi anu naon? Ninggalkeun salat eta jalmi teh sama dengan meruntuhkan agama. Bahkan saur Gusti Allah, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ari salat teh mencegah tina perbuatan. Atuh cenah cek si ibu teh urang salat oge sok nyian kasalahan mah sok nyian perbuatan keji cacak-cacak nih orang salat ge naonnya Bu sok nyian kasalahan momo lamun urang teu salat. Terus deui poin anu katiluna nyaeta upaya ambil hate urang tenang teh nyaeta urang kada seueur-seueur zikir. Naon cenah zikir teh Bu? Hartosna ari zikir teh nyaeta elingnya emut ka Gusti Allah. Ketika hate urang keur tenang, urang teh kedah naon? Kedah seueur-seueur eling, kedah seueur-seueur emut ka Gusti Allah. Osok ibu zikir. Yuk uang zikir heula. Subhanallah walhamdulillah wala dikasih Allah rezeki yang tidak pernah disangka-sangka, yang tidak pernah diduga-duga. Nah, ya. Saur tadinya orang anu sok zikir mah kahiji ketika orang tertenang, ketika gelisah, ketika resah, maka eta jalmi anu sok zikir teh manahna bakalan ditenangkeun ku Gusti Allah. Anu kaduana ketika eta jalmi sok zikirnya, ketika ku Allah dikasihan ujian hidup, perjalanan hidup anu hese, maka ku Allah oge bakalan dikasih deui naon? Kemudahannya pikeun naon? Pikeun nyelesaikeun eta problematika kehidupan nana. Bahkan ku Allah oge eta jalmi teh dijamin bakalan naon? Bakalan dipasihan rezeki anu tidak pernah disangka-sangka, anu tidak pernah diduga-duga. Bahkan saur Gusti Allah, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Nah eta jalmi-jalmi anu beriman anu hatena tentram ku ingat ka Allah. Ingatlah hanya
Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terus poin anu terakhirnya anu kaobatna ketika hate urang keur teu tenang teh nyaeta urang kada seueur maoskeun ayat suci Al-Qur'an. Sabab naon? Sabab Al-Qur'an teh nyaeta asyifa, obat pikeun urang nya. Bahkan ditegaskeun dina Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 82, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatul lil mu'minin. Jeung kami parantos nurunkeun Al-Qur'an pikeun obat sareng rahmat pikeun jalmi-jalmi anu ariman. Nah, jantennya lamun hate urang keur teu tenang teh sok seueurkeun naon maoskeun ayat suci Al-Qur'an binaon bih tenang ya Bu, da sok benten karaosna nya sok ngaraoskeun ku masing-masing. Ketika urang maoskeun Al-Qur'an nya kana hate teh plong ya Bu nya. Sok tenang benten nya, benten aya ketenangan tina ti Allah nya dipasingkeun pikeun eta jalmi anu sok maoskeun Al-Qur'an. Janten kesimpulanna mah nya obat upaya ambil hati orang tenang teh anu kahijina naon cenah Ibu? Kudu ngalanggengkeun wudu, anu kaduana kada seueur-seueur ngalaksanakeun salat